Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Allahumma aftah lana futuhal arifin, Allahumma aftah lana futuhal arifin, Allahumma aftah lana futuhal arifin birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. Liridha'illahi ta'ala wa li syafa'ati rasulillah wa li karamati awliya'illah wa li ma'unati ulama'illah syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir-rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna, amin. Berkah Fatihah dorong doa ti sadayana kahiji kanggo ramana Pak Ajengan Apip pun adik dinten ieu bade dioperasi nu kadua kali. Sabada operasi nu pertama anjeunna dianggap panginten gagal, panyawatna aya kebocoran dina lambung. Mudah-mudahan dina operasi nu ayeuna nu kadua berjalan lancar, hasilna mudah-mudahan Pak Alan dipasihan kasehatan, keluargina sing tambih kasobaran. Kadua kanggo pidoana kanggo pun bojo kamari nuju jajab panganten di Bandung, aya benturan di mastaka karena bak mandi. Mudah-mudahan teu sawios-wios, neras sehat, sakedik bade ngaos bade jajab panganten nuju di jamban di Kledag ieu mastaka. Mudah-mudahan daya halangan harungan tos dikasana ka dokter. Nuka tiluna kanggo Ibu Dede Tursidah konakana Pak Engkon sami teu damang, mudah-mudahan sehat. Sadaya wae jamaah atanapi keluarga jamaah nu kaleresan teu damang, mudah-mudahan ku Allah dipasihan sobar salami teu damangna, dikiparatan dosa ku teu damangna, mudah-mudahan naik darajat kamulyaan ku teu damangna. Ya syafiyal amrad ismi anta syafi la sifaan la sifauka syifaan la yughadiru saqama wala alama
bimu'jizati wa bibarakati umil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Pada melan masjid di luhur masih meryogikeun semen anu cekap seueur margi kanggo mopok sareng kanggo masang granit kalares stok semen nu jariah parantos seep tiap pinten ge meser. Ayeuna di bendahara saldo mung kantun 11.568.200. Sabada nama 27 mung dianggo balanja. Minggon kamari nampi jariah di hamba Allah 150.000, di Angwawan Jakarta 10 juta, di Bu Haji Elis Tate, Pak Haji Tate Go Margot 5 juta rupiah. Ye nampi ti hamba Allah duka sabaraha nu dibimaksad kanggo almarhum Ibu Ramakna di Sindang Tawang. Mudah-mudahan ayana rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nampi deui ti Bapak Ujang Juhaini bin Akimad Tahrib Mane bin Akimad Sahwi. Mudah-mudahan nu dipimaksad ku Bapak Ujang aya di rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nampi ti Satria Husni Ramadan nembe lulus kuliah di Unisba, pidoana mudah-mudahan dipaparinan manfaat ilmuna, sarjana anu manfaat barokah pikeun agama bangsa negara jeung orang tuana. Oke, rizki Sarah Husnia nutos didamal, mudah-mudahan lancar dina padamelanana, berkah rizkina kesing tangginas kana ibadahna. Sadayana wae nu ngagaduhan pamaksadan nu aya di ieu masjid tanapi nu di luar masjid oge anu di bumina sewang-sewangan nuju live streaming ngiring pangaosan nu di Majalengka mudah-mudahan sehat, nu di Ciawi Raja Polah oge nu di luar Jawa di Palembang di Sulawesi mudah-mudahan sarehat wargi nu di Surabaya alhamdulillah aya jamaah. Nuhun mudah-mudahan sing sarehat sadaya. As'alukal ijabah bi mu'jizati wa bi barakati umil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Oke, nyuhunkeun bantosan kanggo ngakutan pasir. Kalau saya pasir 2 truk di Palihan Kulon caket Pak Anton, nyuhunkeun dilangsir ku roda tanapi ku mobil aralit dialihkeun ka hanapeun jambu kanggo mopok di luhur.
nuhun dinten Jumat ieu aya gerakan angkutan pasir jariah tanagi diantos, mudah-mudahan sehat sadayana. Teu aya nu kalangkung manawi bieu nu kalangkung hapunten. Undangan kajian hikam roadshow tempat aula desa Sindang Asih Pangarengan pami. Pilih Sindang Asih sok aya nu teu apaleun bae. Pangarengan populer. Waktos tanggal 4 Rajab dinten Sabtu malam Ahad enjing nu bade menang 5 Februari 2022 dari mulai jam 20 jam 8 mah enjing-enjing atuh ieu wengi pokosim jam 20 nya ba'da isya sampai dengan selesai. Jadi kasadaya jamaah anu hadir anu teu hadir wartosan insyaallah aya kajian hikam roadshow dina laraga peringatan Isra Mi'raj nu tempatna di Balai Desa Sindang Asih di Pangarengan di dinya teh. Mudah-mudahan biasa diikuti ku desa-desa nu sanes. Sabada sukses di Langkap Sari, ayeuna disambung ku Sindang Asih. Ya, mudah-mudahan ke desa nu sanes pakuwuna da ngarangos ieu biasa memfasilitasi urang ngaruat desa ku hikam, mudah-mudahan saroleh. Ka ibu-ibu nu jarios kene bilih teu kadangu Bu anu nyarios kene bilih teu kadangu enjing malam Ahad roadshow hikam di desa Sindang Asih. Ulah Malaweung Sabtu malam Ahad diajakan jarah poe Sabtu poe Ahad gitu. Atuh tinggalun akibat Malaweung jeung ngobrol wae keur ngaji eta. Batur geus nepi ka Tegal ka Ngawi ning abi tinggalun sugan isuk hampura baji rezekina teu tulus jarah. Mangga urang dilajeng tos rengse pengumuman mah hikmah anu nomor ka 280 270 tah eta manfaatna ya Pak Qasim teh 270. Bismillahirrahmanirrahim. Rubba umrin seueur umur ittasaat anu panjang anu lega naon amaduhu zamana itu umrin ae tegesna goyatuhu tungtungna itu umrin wa azminatuhu jeung zamanna itu umrin wa qalat bari saeutik naon amdaduhu paidahna eta umrin umur nama panjang tapi gunana saeutik manfaatna bifathil hamzati kalawan dipatahkeun hamzah ae tegesna pawaiduhu paidahna eta umur wadalika jeung ari itu umrin ita saat amaduhu wa qalat amdaduhu eta teh ka amalil ghafilin saperti padamelan jalma nu poho anilahi ti Gusti Allah nu kurang eling kurang zikir unggal poe unggal menit unggal detik teh al mustaghilina nu katungkul kabeh bisyahwatin nupusihim
ku nyumponan syahwat nafsuna itu si gopilin beak dipakai nyumponan hawa nafsu fa innaha mangkasanyana kalakuan jeung tingkah wa ingkanat jeung sanajan bukti itu umur eta tawilatan anu panjang pil hisi dina hisi fahia mangka ari itu umur eta qosirotan pendek pil makna dina hakikatna likilati amdadiha karana saeutik faidahna eta umur waruba umrin jeung loba umur qalilatin nu saeutik naon amdaduhu naon amaduhu zamana umur tapi kasiratun amdadihi seueur faidahna eta umur nama pendek mangsa nama pendek tapi faidahna ageng kacida wadalika jeung ari itu umur eta ka'amari zakirin seperti pirang-pirang umurna ahli zikir painaha manggasanya dakirin wa in kanat jeung sanajan bukti itu dakirin eta qosirotan paingkar sajian bukti umur eta qosirotan pendek hisan secara hisi fahia mangkari itu umur eta tawilatan panjang eta tawilatun panjang maknan naonana maknana likasrati amdadiha kana loba faidahna itu umur wadalika jeung ari ieu kasrati amdadiha wa eta ari dalik eta maknal barokah makna berkah fil umri dina umur kama seperti keterangan yakti nu bakal datang itu mah insyaallah ke ngabahas barokahna di sindang asih dina roadshow. Bapak Ibu jamaah kajian hikam rahimakumullah, kumaha daramang sadaya sehat dohir sehat batin ayu hasalik dacan kompak ayu hasalik Masya Allah mudah-mudahan semakin hari semakin dekat dalam perjalanan menuju Allah. Mugi Allah nampi kana ibadah urang sadayana. Dina hikmah anu nomor ka-270 ieu hubunganana jeung masalah umur, masalah waktu. Tingali dina Al-Qur'an seueur pisan Allah bersumpah demi waktu. Wal asri demi waktu asar. Wadduha demi waktu duha. Walaili demi waktu malam. Wal fajri demi waktu fajar. Kunaon seueur pisan Allah maparinan contoh melalui Al-Qur'an sumpah teh nganggo waktu. Ai kanggo urang mah teu kenging. Urang mah sumpah mah hanya ku jenengan Allah. Ketika ada sumpah di luar demi Allah itu dianggap tidak sah. Sumpah itu sumpah palsu, susumpahan. Tapi kanggo Allah nyalira geuning kenging sumpah ku waktu walaranana terserah Allah nu gaduhna. Nganu kedah diambil ku urang hikmah sanes masalah sumpah ku waktu. Tapi kunaon Allah seueur pisan ngadamel sumpah ku waktu. Ieu nawiskeun waktu teh
sangat dititipkan supados dimanfaatkan. Waktu teh sangat berarti. Al waktu kasaib. Tah waktu dipakai ngobrol ku ibu eta moal kapanggih deui eta. Moal kapanggih deui. Al waktu kasaib. Waktu itu bagaikan pedang. I dalam tak toha lamun anjeun teu ngagunakeun eta pedang pikeun neuk naon wae nu manfaat, maka qata'atka, pedang itu akan memotongmu. Waktu itu terus mengalir, terus maju. Lamun ku anjeun teu dimanfaatkeun eta waktu, maka waktu moal eureun moal ngadagoan terus lewat tanpa membawa apapun kebaikan dari kita. Jadi ulah sok ngadagoan salse rek digawe kahadean mah. Ulah sok ngadagoan waktu rine. Da waktu mah terus berjalan. Menit nu tadi bapak bareng datang ka dieu moal katincak deui. Moal ka halaman deui. Da isuk mah Jumat anu hareup lain menit anu kamari. Lamun da menit eta urang teu zikir, na menit eta urang teu eling, na menit eta urang poho ka Allah, maka eta menit lewat dengan catatan bahwa pada menit itu Anda tidak eling ka Allah, Anda tidak zikir ka Allah. Laporan. Tiap menit laporan, tiap detik laporan, di mana anjeun keur poho ka Allah. Inu kedah ku urang dijagi teh lain ukur per dinten, lain ukur per haminggu, lain ukur per bulan, per sekon, detak jantung, cepeng nadi masing-masing na tungtung pigelangan karaos kurang dek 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 dek. Itu harus diisi dengan zikrullah, ulah poho ka Allah. Lain berarti orang ulah kamana kamana, lain berarti ulah ka pasar, ulah ka kebon, ulah ka sawah, ulah ka kantor, kuduna teh diuk nginget-nginget Allah we sanes gitu. Tetapi kemanapun Anda berjalan, kemanapun Anda melangkah, jangan keluar dari apa yang Allah aturkan. Mangga bade ka sawah ka kebon ge, ngan di sawah di kebon selama urang aya dina aturan Allah, itulah Anda sedang zikir kepada Allah. Anjeun di kantor, selama di kantor masih menegakkan aturan Allah, di kantor teu wantun korupsi, di kantor teu wantun khianat, di kantor teu wantun ngalakukeun maksiat, di kantor teu wantun ngalakukeun dosa, di kantor selalu ingat karena aturan Allah. Teu wani maksiat sabab ku Allah ditingali, sieun jeung izin ku Allah. Itu Anda sedang zikir selama di kantor. Pon kitu deui di bumi, di sawah, di jalan, di pasar, dimanapun Allah menempatkan Anda, di saat itu pula lah waktu harus Anda gunakan. Mangga orang diajar ngitung matematika, mengulang ingat. Ari sadinten sawengi teh sabaraha jam? 24 jam. Nu dianggo salat sadinten sawengi sabaraha waktu? Cuma 5 waktu. Aya sawaktuna sajam. Paling lila jamaah lamun netepan sabaraha menit? 5 menit. Berarti 5 kali 5 25. Kalau dalam waktu 24 jam yang kita pakai untuk Allah hanya 25 menit, berarti
23 jam 35 menit itu hilang faidahnya, hilang manfaatnya, hilang barokahnya. Berarti eta kalabat mubadir, unggal poe urang ngamubadirkeun umur, ngamubadirkeun waktu, ngamubadirkeun kesempatan pikeun ibadah, dipake ngalajur nafsu, dipake hoream, dipake tepurun, dipake wegah. Setiap poe 23 jam 35 menit nu dipake pikeun zikir ka Allah na cuma 5 menit. Anda akan menyesal di akhir nanti, karena waktu yang Anda gunakan lebih banyak digunakan untuk melupakan Allah daripada untuk mengingat Allah. Maka sejak hari ini, sejak menit ini, kita rubah gaya hidup kita. Dari 24 jam yang Allah sediakan setiap hari, jangan hanya 25 menit untuk Allah. Harusnya seluruh 24 jam untuk Allah. Tapi bukan berarti kudu sholat terus. Ibadah bukan hanya sholat saja. Carana kumaha atuh kiai supados setiap waktu untuk Allah. Sedangkan abdi mah terangna nu kanggo Allah teh salat we wungkul. Walaranana tingali dina hadis Nabi nutos masyhur, innamal a'malu binniyat, amal mah kumaha niat. Maka yang pertama harus kita siapkan adalah niat. Dari mulai tidur sampai tidur kembali, jangan ada niat kecuali untuk Allah. Sangkan seluruh waktu adalah mutlak ibadah ke Allah. Jiwa kenu pertama di dieu kieu ayeuna abdi tapak damal Allah. Lain ilmu tapi rasa, lain hafalan tapi pengamalan. Kata di dieu kieu ayeuna lain ukur hafalan, kabeh geus apal ngucapkeunana mah, tapi nu sulitna merasakan. Nu sulitna adalah merasakan. Singkarasa di dieu kieu ayeuna, singkarasa di dieu di masjid keur kieu keur ngaji ayeuna ulah ngimpi engke can pugu abdi tapak damal Allah sikarasa. Mangga jamaah sadaya saling merasakan, hatena hirupkeun, ulah sekedar otak wungkul mikiran ilmu, tapi hate sing bisa merasakan ya di dieu di masjid keur kieu ayeuna urang tapak damal Allah. Abdi ngobrol diobrolkeun ku Allah, abdi gerak digerakkeun ku Allah, abdi mikir dipikirkeun ku Allah, abdi bisa ngomong dibisakeun ku Allah, abdi bisa kicep dikicepkeun ku Allah. Pon kitu Bapak ge sami kedah gaduh raos anu eta. Bapak bisa bernapas eta ge ti Allah, Bapak bisa nundutanana ge ti Allah. Ibu bisa ngobrol na ge ti Allah. Mata kade keur ngobrol sok poho ka Allah. Lamun tos karasa yen urang di dieu kieu ayeuna tapak damal Allah, engke larapkeun kehidupan di rumah masing-masing. Di dieu di imah keur kieu keur ngurus gawe, di dieu di pasar keur kieu keur dagang, di dieu di kantor keur kieu keur tugas, di dieu di jalan keur kieu keur nyepeda. Ulah ingat ke Allah teh keur salat teh wungkul Allahu Akbar. Ai geus waktuna ulin mah dunia nu akbar, syahwat nu akbar. Itulah yang dikatakan gopilin. Jelema loba poho. Ai keur salat mah Allahu Akbar. Ai geus datang ka pasar mah pangabutuh nu akbar. Geus datang ka sawah
pare nu akbar, geus datang kana pangulinan syahwat nu akbar, geus datang ke tempat-tempat di mana eta tempat lain keur ngalakukeun salat. Urang kadang-kadang leungit akbarna Allah teh eleh ku agungna syahwat, eleh ku agungna kahayang, eleh ku gedena nafsu. Ieu nu matak cilaka, ieu nu matak cilaka. Tak ulah ngarasa reueus Bapak Ibu lamun kakarek getos salat 5 waktu, ulah ngarasa reueus karek getos saom Senin jeung Kemis, omor Ramadan wungkul. Ulah ngarasa geus rek salamet lamun urang kakarek getol maca Quran wungkul. Sabab masih keneh loba waktu nu kabuang ku urang teu dipake ibadah ka Allah. Loba keneh waktu nu kabuang nu teu dianggo zikir ka Allah. Mangga be evaluasi ku diri. Lamun urang sok maca Quran, da moal mungkin 24 jam maca Quran moal. Paling oke dan 5 menit tiap tas salat. Paling gila setengah jam. Kitu ke nunggu nini nunggu tepurun make HP. Lu masih kayak resep selfie, malah kena selfie daripada ngaji Quran. Ulah kasih randanya iya. Nyalin gitu. Mungkin tuh nini ke sarang rorong geus teu ketempo angkas tulisan HP kakare kena Quran. Tapi lamun orang masih kena awas, kadang-kadang baca Quran cuma 5 menit. Baca Quran cuma beberapa jam saja, masih banyak yang belum kita gunakan untuk Allah. Sedangkan sehari semalam 24 jam. Sok kurang dihitung. Aya nu yuswa 50 tahun ayeuna. Pak Kosim 50, Pak Kosim 55, tapi katingan anom wae. Lamun Pak Kosim yuswa 55 tahun, mangga geura emut. Aisa tahun teh sabaraha dinten? 365 hari kali 55 sekian ribu. Jamna sehari 24 jam, berarti setahun sabaraha jam. Sabaraha menit nu dipake zikir ka Allah. Muambung manyiepkeun waktu 10 jam tina 55 tahun umur Pak Kosim mun ngandalkeun salat 5 waktu wungkul belum tentu aya 10 jaman mun dikumpulkeun tah selama 55 tahun. Belum tentu aya 10 jaman nu dipake eling ka Allah. Belum tentu aya 10 jaman nu dipake zikir ka Allah. Belum tentu aya 10 jaman nu dipake taqarrub ka Allah. Lolobana mah dipake ngalajur nafsu. Cok bapak nu umur 70 tahun lamun ibadah ngandalkeun salat wungkul 5 waktu sapoe sapeting nu ukur miakeun waktu 25 menit. 70 tahun umur bapak, ribuan jam dipake maksiat ka Allah, ribuan jam dipake goplak ka Allah, ribuan jam dipake doraka ka Allah. Belum tentu ada 15 jam dipake zikir ka Allah. Ulah nyalahkeun batur lamun segnat engke dipertanyakeun ku malaikat asa geus loba amal, padahal mun di korehan mah masya Allah hanya per detik kita melakukan ibadah, sementara per hari kita melakukan dosa. Hanya kita sendiri yang sering merasa sudah hebat sehingga kita menutupi kelemahan kita. Maka saudara-saudaraku yang ada di mana saja yang ikut ngaji pada pagi hari ini, bersyukurlah Allah masih memberikan kesempatan kita untuk belajar ilmu hikam, kitab yang sangat langka. Dan dengan ini Allah memberikan izin kepada Anda untuk mendengarkan ilmu yang luar biasa. Semoga dari hari yang mungkin tinggal menghitung beberapa menit, detik, jam, kita bisa menggunakan hari-hari kita untuk ibadah dan zikir kepada Allah. Lamun tos kajiwakeun di dieu kieu ayeuna abdi tapak damal Allah, prak niatan ku masing-masing dina damal Allah nu ieu abdi ngabdikeun diri ka Allah. Dina damal Allah nu ieu abdi seja ibadah ka Allah.
muncul tukang tani ya Allah abdi tatanin lain abdi hayang pare tapi abdi seja ngalaksanakeun parentah Gusti pedah kedah ngamumule titipan Gusti kedah ikhtiar neangan apakah manangka ikhtiar abdi melak pare lamun bapa melak pare hayang pare can karuhan menang ibadah ka Allah tapi lamun bapa melak pare hayang karena ibadah ka Allah insya Allah ibadah bapa boga pare oge bakal kapimili dak geuning kamari dina video grup Iqomah grup Garda itu teh aya ning ngobrol di wawancara teh ku Mang Oboy ibu dakna mah teu pati kaharti ngobrolna tapi da memang mun dibahasakeun mah lain tina otakna itu lain tina otakna eta omongan tetapi yakin ilham ti Allah so karena naon gawe gawe mah naon we penting macana karena Allah yakin lain tina otakna eta obrolan da otakna mah mungkin ngaluarkeun bahasa eta tapi Allah nitipkeun ucapan eta ngaliwatan lisan eta jelema kemana si Abang Roni na ngaji teh itu merupakan sebuah peringatan di Allah. Sarerea lamun anjeun dagang hayang duit lamun anjeun ngantor hayang gaji lamun anjeun kasawah hayang pare mun anjeun digawe hayang dunya anjeun moal meunang ibadah ka Allah sabab anjeun udaganana kadunyaan tah minangka buruhna eta sakitu-kituna buruh anjeun adalah dunya anjeun duit anjeun berarti kanikmatan anjeun ngan sakitu-kituna ukur sabuku curug nikmat dunya mah tina gayeman nepi kana genggerong geus kana jero beuteung akur rasa sate jeung sampeu bedana nu ngabedakeun sate Madura jeung ngabedakeun goreng sampeu teh dina baham keur digayem ukur sabuku curug kenikmatan dunia tak ulah sok ngabopohokeun Allah udah kenikmatan dunia ukur sabuku curug neangan kelezatan aprak-aprakan neangan restoran bila ninggalkeun ngaji ninggalkeun salat ninggalkeun ibadah mencari kenikmatan makan belaan ngalajur hawa nafsu ngumbar kahayang poho kana zikir ka Allah nu ukur ngabelaan sabuku curug sabet digayem bedana kopi jeung citiis teh sarua we ukurna genggerong geus kana jero beuteung mah kadang-kadang ngareunah keneh cai herang tiis eta teh cai kopi mah komo kurang asak caina mah melekbek seueuh komo bari kudu mayar mah komo Masya Allah ternyata kita mengejar kenikmatan yang hanya sesaat. Ayo kita robah gaya hidup kita. Kalau Anda ingin selamat dunia, selamat akhirat, Allah memberikan petunjuk melalui Al-Quran. Wal asri demi waktu asar. Wal asri demi waktu asar. Innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya manusia itu yakin dalam kerugian. Sesungguhnya manusia yakin dalam kerugian. Al-insan muncek usul fikih itu lapan teh lapan am sabab isim mufrad make alif lam lamun cek ilmu alat itu alif lamna alif lam li ta'rif jadi al-insan itu seluruh manusia siapapun manusia kullu fardin min afradil insan setiap unsur dari manusia rugi KBG illalladzina amanu kecuali hiji nu iman. Bersyukurlah Anda yang memiliki iman dan keyakinan kepada Allah, Anda diselamatkan dari kerugian. Wa amilus solihat, yang kedua orang yang mau beramal soleh, melakukan kebaikan-kebaikan, baik kebaikan kepada Allah, kebaikan kepada sesama. Watawasau bil haq, dan berbahagialah orang yang selalu memberikan nasihat-nasihat kebenaran kepada sesama. Wasober, dan orang yang sabar. Hanya 4
kelompok dalam surah itu yang akan selamat. Pertama, orang yang beriman. Yang kedua, orang yang beramal soleh. Yang ketiga, orang yang saling menasihati dengan sabar dan hak dengan sobar, dengan benar dan sobar. Jadi gunakanlah waktu Anda untuk 4 hal ini agar Anda tidak rugi. Innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya manusia, seluruh manusia. Barangkali ustad mah henteu insan ustad ge. Bener kiai mah henteu insan kiai ge. Presiden mah mau rugi insan presiden ge. Raja mau rugi insan raja. Selama masih dikategorikan al insan lafi husrin, kabeh ge yakin rugi kecuali 4 hal. Ilalladzina amanu, kecuali nu ariman, maka jaga eta iman. Tong dibatalkan ku pamusyrikan, tong dibatalkan ku pamurtadan, tong dibatalkan ku berbagai macam bentuk-bentuk nu matak ngamurtadkeun urang keluar tina iman Islam. Jaga itu iman, jaga itu iman. Saur Nabi, gegel eta iman seperti maneh ngegel ku huntuna wajid. Kajian lepas nyawa tina badan daripada kudu leungit iman tina hate. Pertahankan iman. Kajian leungit nyawa tina badan daripada kudu leungit iman tina hate. Nabi Ayub nuju dipreteli ku iblis. Kan Nabi Ayub teh jalmi beunghar. Bumina ge 11 lantai ya. Saha nu pangheulana boga imah loteng. Nabi Ayub geus gaduhkeun 11 tingkat. Dirobohkeun kabeh ku iblis. Nabi Ayub gaduh peternakan hektaran dibakar kabeh ku iblis. Nabi Ayub gaduh perkebunan anggur dibakar kabeh ku iblis. Nabi Ayub gaduh perkebunan kurma dibakar kabeh ku iblis. Amin naon si iblis eta ngahancurkeun ekonomi Nabi Ayub. Amin Nabi Ayub murtad. Dak nu ayeuna dibere usaha digejret, dibere usaha hese. Kade eta teh godaan ti ngahajak bating aya rekayasa iblis eta teh supaya orang murtad ka Allah. Da si iblis ge ngancurkeun harta kekayaan Nabi Ayub sangka Nabi Ayub murtad. Sanggeus kebon kormana hancur, kebon anggurna hancur, peternakan onta, peternakan sapi, peternakan kambing dibakar sadaya. Nabi Ayub miskin. Kemudian rumah Nabi Ayub 11 lantai didorong ke iblis, runtuh. Putra Nabi Ayub maut sadaya 11 jalmi. Iblis datang ke Nabi Ayub. Nabi Ayub sadar ya teh iblis. Apa kata Nabi Ayub? Hei iblis, kau boleh ambil semua kekayaan yang Allah titipkan kepadaku. Kau boleh menghancurkan rumah yang aku bangun bertahun-tahun. Kau boleh mengambil anak-anakku dengan cara kau membunuhnya. Tetapi kau tidak akan mampu mengambil iman dari hatiku. Allah yang akan menjaga imanku. Inilah Nabi Ayub menyayangi imannya, menyayangi keyakinannya sampai melebihi hartanya, melebihi anaknya, melebihi kebunnya, melebihi peternakannya. Apakah kita akan menghargai iman kita hanya sebatas uang? Apakah kita akan menjual iman kita itu hanya sebatas kartu suara? Apakah iman kita akan kita gadaikan hanya untuk sebatas sebuah sertifikat misalnya? Apakah iman kita akan kita gadaikan hanya karena ketakutan? Banyak orang yang menjual imannya, rela hilang iman dari hatinya karena takut mati, padahal ujung-ujung narik pae. Banyak orang yang merelakan imannya tergadai karena orang tidak ingin lapar. Banyak orang yang menggadaikan iman, rela keluar dari hatinya karena ingin punya mobil, karena ingin punya motor, karena ingin punya sawah, karena ingin punya rumah. Masya Allah, padahal iman Nabi Ayub lebih berharga bagi seorang Nabi Ayub. Kenapa kita yang bukan Nabi tidak merasa penting iman di hati kita? Silakan Anda katakan kepada iblis yang sedang menggoda kita, hei iblis, kau boleh cabut nyawa dari tubuhku, tapi kau jangan coba-coba mencabut iman dari hatiku.
Aku titipkan imanku kepada Allah agar Allah menjaga imanku. Lebih baik nyawa berpisah dari badan daripada iman terpisah dari hati. Apa sih kebanggaan kita kalau kita udah gak punya iman? Itu Nabi Ayub, saudara. Yang kedua, ladina amanu wa amilu solihah. Yang kedua, orang yang beramal soleh. Ini yang tidak rugi. Beramal solehlah Anda supaya Anda tidak rugi. Amal soleh itu ada dua bentuk. Ada yang langsung kepada Allah, namanya hablum minallah, orang komunikasi dengan Allah. Ada juga amal soleh yang melalui makhluk, melalui manusia. Ketika seorang waliullah ditanya, amal apakah yang bisa membahagiakan Allah? Apakah sholat? Bukan. Kenapa? Karena dengan sholat, kebaikan sholat akan kembali kepada si pelaku dan pelaksana sholat. Apakah saum? Bukan. Karena dengan saum orang akan merasakan sehat akibat saum, akan merasakan lezatnya akibat saum. Kebahagiaan di waktu buka dan kebahagiaan di akhirat nanti. Itu semua untuk orang yang saum, bukan untuk Allah, bukan. Atau zikir. Dengan zikir orang yang berzikir akan merasa tenang. Kebahagiaan untuk orang yang berzikir. Lalu apakah amal yang bisa membuat Allah ridho, bisa membuat Allah bahagia? Amal yang bisa membuat Allah bahagia adalah di saat kalian bisa membuat teman kalian bahagia. Bantulah saudara kalian yang sedang bersedih. Hiburlah dengan apa yang dia butuhkan. Di saat saudaramu bergembira, bahagia karena pertolonganmu, saat itulah Allah bahagia denganmu. Karena di samping orang yang menderita ada Allah yang selalu hadir menemani orang yang sedang menderita. Man nafasa kurbatan min kurabi dunya, nafasallahu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Siapa orang yang menghilangkan kasusah dulurna di dunia hiji, maka ku Allah bakal dilengitkeun kasusahna ribuan kasusah eta orang di poe kiamat. Nah, di dunia aya nu lebih berharga selain daripada sholat, selain daripada saum, selain daripada zikir. Apa itu? Sedekah. Membantu meringankan orang yang sedang membutuhkan. Mere dahar kanu lapar, itu amaliyah nu paling utama. Abdi ngaos dina kitab Sirul Asror, dina muqaddimahna Tuan Syekh Abdul Qadir. Setelah saya mengamati semua amal soleh, dari mulai sholat, saum, zikir, baca Quran, dan semua amal soleh, tidak ada amal yang lebih utama, yang melebihi it'amut to'am, yang melebihi meredahar kajalma anu lapar. Memberi makan kepada orang yang lapar itu amal lebih hebat dibandingkan dengan sholat, lebih hebat dibandingkan dengan ibadah yang lainnya. Itu kata Tuhan Syekh. Kenapa? Karena dibalik kita memberikan sedekah kepada orang yang lapar, ada senyum kegembiraan dari Allah untuk orang yang sedekah. Di setiap orang yang sedang menderita ada Allah di sana. Masya Allah. Tak lamun ningali jalmi nu miskin ulah dihina. Itu teh lapangan ibadah ti Allah. Lamun di aya jalmi kasusahan tong diledek, itu ada proyek ti Allah. Di balik setiap orang yang sedang menderita ada Allah di sampingnya. Ketika kita membantu penderitaannya, dia pun gembira, maka Allah pun gembira dengan kita. Allah pun ridho dengan kita, insyaallah. Maka jangan sepelekan amilus solihah. Subhanallah Bapak Ibu, sing jadikeun hiji kebiasaan tolong menolong. Jak simkuring ngagagas geser sanes kanggo kekayaan simkuring, di simkuring moal nyekal duitna teu apal eta bagian bendahara. Aya nu naros ka simkuring cenah Pak Kiai,
eta lamun tos kumpul geser rek meser mobil naon moal meuli mobil kuring mah meuli mobil teu kudu ngagunakeun geser boga sorangan ge kaduga keur niat mah ayeuna mah encan niat da geus aya ieu nu aya ge jagjag sugan capaki lamun tos kumpul geser eta bade meser mobil bus moal kanggo naon atuh Pak Kiai eta bertanya selain sentimen bertanya program bagus cek abdi eta geser nu dikumpulkeun ku jamaah iqomah disebutna dana abadi iqomah untuk saling membantu sesama jamaah iqomah. Ini lapangan amilus solihah. Aya nini disamperkeun ku jamaah iqomah ku garda nyampak teh keur ceurik we beuteungna lapar nini kunaon aduh teu kiat lapar sini sinu ngalongok teh ngagidi ka pasar meuli nasi bungkus jeung caina dibikeun meuni ceria wajah si nini dibere dahareun sabungkus dibere cai saplastik meuni asa ditumbuh umur nyebutna kenan asa dipanjangan deui usia dibere dahareun itu makanan sapincuk nepi ka eta sinini hirup deui panjang umur itulah makanan yang berkah dan itulah yang membuat Allah senang kepada kita. Apakah tidak hebat kalau dari geser bisa membantu orang yang lapar? Apakah tidak hebat kalau dari geser iqomah bisa membantu ada rumah yang roboh dibantu untuk memperbaiki lain dimewahkan minimal jadi pageh lah. Apakah tidak berharga kalau dari dana geser iqomah bisa terkumpul untuk mengobati orang yang ke dokter nggak punya uang? Masya Allah macana tekenging maca kanu beunghar ye jamaah subuh teh tesadayana jelema mampu tesadaya jelema garaduh mobil tesadaya jelema garaduh motor seueur jamaah subuh teh anu mungkin mangkatna ke maksakeun nah lamun bisa mah ke aya jamaah subuh mangkat teh ulah sebatas maaf mangkat dalam arti untuk beribadah mendengarkan ceramah tetapi dibuka lapangan ibadah untuk saling memberi saling memberikan bantuan. Tuhan Syekh Abdul Qadir yang merupakan gurunya para wali Allah mengatakan setelah saya mengamati semua amal ternyata amal soleh yang paling utama adalah it'amu to'am. Regreg bangga abis sok ningali postingan di Masjid Al-Falah Sukamaju Jumat berkah tas jumaahan teh disuguhan tuang luar biasa ayeuna katingal dituturkeun ku Nurul Iman itu aya Jumat berkah tas lain berarti anu jumaahan kadinya rek ngadon dahar lain tapi kebaikannya datang dari orang yang bersedekahnya dan memang maaf saya punya program materi rojaban pada musim sekarang bagaimana caranya mengembalikan umat kembali ke masjid. Sekarang sudah banyak umat keluar dari masjid, banyak orang meninggalkan masjid, loba umat Islam geus teu apaleun lawang masjid. Maka simkuring gaduh program materi ceramah di dalam Rajab nu ayeuna bagaimana caranya mengembalikan umat ke masjid. Apapun harus kita tempuh selama teknik dan metode tidak keluar daripada apa yang Allah ajarkan. Yuk kepada para pemuka masjid, kepada para DKM, para ajengan besok ngurus masjid, urang dibikin masjid itu menarik, ulah dibikin masjid itu mencekam. Sok sing caraang masjid teh ulah ngirit-ngirit teuing ulah eleh ku Alfamart jeung ku Indomaret ai Alfa jeung Indo mun cararaang bruy-bray ai masjid cakuem oek ayo bikin caraang tambahan listrikna aya nu gaduh masjid paroek
Caang ada gede kira setrum kulkas daripada setrum masjid mah. Sok para sodako tendenan listrik cincang. Urang mah jang ke pembangunan sarana agama, sarana masyarakat teh kaloret. Tok barudak alumni masang listrik teh sepanjang jalan, geus kabakar teh diarantep kudu garoga imah teh digaranti. Ih berita hayang-hayang teh ngangan jalan pada eta jariah nu gede ka cida. Jariah nu gede ka cida. Diarantep geus mau kabakar teh kudu antep ceun. Kaloret teh kabina-bina eta jang maneh ieu. Nyaangan jalan itu pahala luar biasa. Secara kijang mulian paket mang 1000 ge unggah poe dibere, unggah datang dibere 1000, saban datang dibere 1000 udah nganyuk. Cuk caangan masih sing caang sing baranang sing katempo hegar masjid deh ulah cakuem. Yuk kita bikin menarik supaya orang-orang nu ka masjid teh resep betah. Imah keur mah arembungeun ka masjid, nu ngurus masjidna teh cerdas, masjid teh cakuem 5 watt nyenet bari koneng. Aing wah cenah da ka masjid mah patokanna ge iman dan patokan indah. Ulah disaruakeun iman jelema teh. Loba iman jelema nu teu akur. Iman ustad ulah diakur jeung iman masyarakat. Mungkin ustad kajian poe ke makal mangkat da iman geus kuat, tapi masyarakat dibere caang teu mangkat ka poe. Ayo urang robah nu masjidna masih sarakuem caangan siap. Kayak bisi aya nu cakuem wae panandang urang periksa gantamahan di garda mah komplit ieu jago listrik aya di garda mah. Tinggal modalna yuk. Ieu kunaon listrik ieu? Teu caang ieu. Ade apa naik? Boka instalasina, tok caangan. Itulah geser iqomah. Bukan untuk poya-poya. Masjid ge caangan. Mun masjid ge caraang, yuk kita perbaiki masjid semakin menarik. Fasilitasna lengkapi, pangguduana lengkapi. Utamakeun kacaina lengkapi, paragi ka jambana lengkapi. Ulah sampai kak, masya Allah, eleh ku terminal, eleh ku pom bensin. Ayo lengkapi. Kering kudu di masjid eta, caian dirinya malu. Apakah teu doraka eta DKM? Lamun jelema rek salat kudu caian doraka DKM. Ai kas we mending ngaji ding 100 juta. Aduh, saldo bulan ini 100 juta, keran eueuh. Masjid cakuem, keramik coplok, cat buram, listrik parem, saldo 100 juta, pamer. Ayo kita robah. Lamun geus fasilitas lengkap, apa salahnya kita lengkapi dengan fasilitas yang lain naon? Atuh aya minuman dahareun nu enak di masjid dami menarik jelema teh. Mentak naon masang kulkas di masjid teh. Tendenan teh dingin di dinya teh. Ketepa beja-beja cek batu teh yuk jamaah mah tuh di ditu di Masjid Nurul Falah. Kitu kunaon? Aya gratis minuman, kopi gratis. Minimal orang-orang yang awam, orang-orang lemah iman akan ada tarikan, tertarik dengan masjid yang di masjid fasilitasnya menarik. Ini mah keur mah jelema imana lemah, nu nguruskeun masjidna cuek. Cai kopi-kopi acan, bor kopi cangkir-cangkirna acan di masjid. Sok gade ka mana masjid masing-masing. Bieung aya, paling aya gelas buluken. Pinu ku tai toko. Nu dipakena samulud sakali ai muludan. Ke daya tarik masjid. Yuk, kita kembalikan umat ke masjid. Tarik dengan cara apapun. Kalau penting bila perlu bikin di masjid ada yang namanya makanan pun baik. Mimitina dipaksa, kadituna biasa, akhirnya mah kabita gitu cek Pak Uday mah. Nah statusna. Iya kan urangnya udud teh mimitina mah kabita nempo batur udud. Tuluy ngasaan ngelel, pahit. Kadituna pan nyobaan deui jadi biasa. Ayeuna mah geus nyandu, teu dibere duit nganyuk. Tak kena ibadah kudu kitu mimiti sina kabita heula
datang ka bita nempon ngopi di masjid nu salat kan ulah di buburak sia mah ngadon ngopi hungkunya ka masjid teu salat sia mah ulah wari carekan da iman ge can kuat ke da diganjar ieu nu sadaqona ge dibere ieu diga tampak ieu ku Allah asal ikhlas daripada di kopi beak heueuh digonggorokan heueuh teu ngeunah cenah aing mah kamari naon eta nu nginum kopi cenah teu salat ukur ini teu ngajangkor deui aing geus sedekah teh cenah jang nu salat wah akang jadi teu ikhlas ibadah ieu moal ditarima untuk nama sarua we jeung nu ngopi teh salat akang dina pada mubadirna umur masyaallah ayo kita coba pola pikir kita dirubah dengan modal geser dengan modal gerakan Rp1.000 sehari dana abadi iqamah akan memfasilitasi amil salihat asal harus sian jeung celenganana terus nyaranak aja teu nyanak mah atulah ku wadah dadah aqua naon kitu canda ka dieu insyaallah mah ku abdi moal bakal dijadikan kesempatan dari jamaah oleh jamaah untuk jamaah ini wa amilus sholihat wa tawasau bil haqqi satu acan kata saubil hak tata kepak golongan deis ulah mos tinggungkul berjumber diwasiatkeun kanu sejen mangga ka masjid sanes bilih nu teu acan Jumat berkah ikuti al-falah gitu jadi supaya dipromosi Nurul Falah ke Pak Kosim nyoto misalna ke Al-Ikhlas Mang Dadan ngayakeun teh manis minimal aya lapangan sodako wah cerek nyatu aja ke masjid teh ayeuna moal salat mangga salat kan ulah ting barang dahar balik we ngan bisi nu candaikeun ibadah ku panggilan jiwa panggil heula ku beuteung kitu we heula da jelema teh tong diakurkeun kuat kabeh iman atuh sok disarwakeun we iman nu kuat mesina iman model Pak Kosim wah eta meusteun wadahna gede iman ge meureun gede wadahna bi kamurekis gitu tah rompi ge teu kawadahan eta hadirin yang ketiga wa tawasau bil haq sok HP gunakeun tawasau bil haq mangroni mah perang stiker we aya ya stiker ge stiker papatah mah leuheung pelebas stiker ngopi we jeung ngopi coba dina WA teh aya amanah aya tausiah aja sakali mah sudahkah anda sholat BRW sepi ya kamarana ngopi gitunya aduh ajakan tekan ngopi we sudahkah anda berzikir hebatnya jika lamun dina iqamah dina garda saling tausiah loh sambil anda merokok hendaklah anda berzikir ingat setiap napas yang keluar dari hidung anda harus dibarengi dengan zikir waduh luar biasa ieu postingan saha garda jeung iqamah jeung keahwatan hadirin tawasau bil haq wa tawasau bis sabr tak katingal tawasau bis sabna mah saberes ngalongok nu geuring sing sabar upami urang teu kalebet kelompok nu 4 ieu iman henteu amal soleh tara tawasau bil haq tara tawasau bis sabr tara rugi kumaha cek hikam di dieu rubba umrin banyak umur ittasaat amaduhu panjang ai zamana mah 70 tahun 80 tahun tapi ka sombong geus eueuh zamana geus eueuh sasama akang mah nireus kabeh ge sahanapeun marokankeun ukur ku panjang lalakon hirup arek disebutkeun alus lamun teu dibarengan ku amal soleh mubadir wa qalat amaduhu jeung saeutik paedahna loba jalma nu umurna panjang tapi saeutik paedahna saha ieu teh
nyaeta ka'amalil gopilin seperti pagawean jelema anu poho ka Allah al-mustagilina bisyahwatin upusikim sirup sapopoena teh katungku ngalagona nafsu we jeung nafsu nu rek sarenam lain nyaram senam nganjiwakeun kalimah thayyibah ku senam nu ieu abdi bakti ka Gusti Allah kudu kitu. Kira-kira senamna bisa dipakai ibadah prung senam ngalamun senamna teh bisa dipakai ibadah ka Allah goplah anjeun. Dan sok aya jamaah hikam anu jumaah mah senam kesegaran rohani subuhna kesakedeung deui jasmani sok ting sarana mangga tapi niatna sing laras Gusti abdi senam bade ngabingahkeun caroge abdi kitu. Ngalamun teu boga salaki jangan ngabungahkeun sahabat egot sorangan sia salaki kitu boga. Tapi lamun urang ngabentuk tubuh untuk supaya salaki lebih suka, salaki lebih bahagia, salaki lebih senang, sok alus eta mah salaki teh sanggeus ningali mamah senam bapak jadi beki bogoh ka mamah wah luar biasa ibadah. Tapi randa jang saha senam coba. Kalau leuwih moyeg teh randa ieu mah. Beki ketat bajuna alah. Aya tiu hulu di tubuh di tiungan, aya bujur di ugat egot. Nu kitu pakai ibadah ke Allah belum atau kudu make jilbabnya senamna lain di jilbab atau di tempat tertutup hari ikhlas mah teu kudu apaleun batur urang pengikut senam teu mah senam ria deui yang disebut tukang senam dak naon tertutup bisa ieu lin di ruangan nu nempon awewe wungkul ulah aya lalaki motor buka nu laliwat nadeuleu kabeh. Udah nu nadeuleu teh teu karuat iman kabeh lolobana mah jelema teh. Piraku teuing atuh. Jelema sakit awewe sakitu lobana keuna ronggeng nu liwat piraku teuing teu ngimplang hiji mah. Kalau teu boga ka eta doraka jariah eta teh. Selama eta potret masih napal na hulu nu nempo, dorakana terus ngocor. Kalau nempo anu ditempo. Dina soca bapak, dina soca jalmi teh aya lensa super sensitif itu aya lensa super sensitif lebih sensitif daripada kamera na Oppo Reno daripada iPhone itu ada mata tinggal sakitu saliwat wae bisa katangkep kan bakat sensitif urang kedumpak motor padahal mah di helm di kacamata ngareret kadu keur nongeng anger karekam pret langsung simpan dina memori. Oh asup karena memori gerak buka memori bapak data na ngajaran dicek sabaraha bujur nu karekam ku bapak marukankeun teu bahaya gitu cilaka mata kanu soca geus sareng rorong jiga Mang Idris kudu syukur Mang Idris nuhun Gusti cek Pak Ijo teh dibere rarang rorong abdi geunang teu pati jelas nu penuh kitu alhamdulillah coba nu awas keneh mah dia Pak RW awas kene mulia Pak Uday. Masya Allah mata hati-hati ibu kalau anda suka senam silakan niatan rek ngabungahkeun salaki mudah-mudahan salaki sing bungaheun ku senam aya teh caroge nu bojona senam bungah teh Pak henteu lah eta mah Pak Kosi beuting salakina mah atoheun seksing tertutup tempatnya di gor istri wungkul di training nanti sabet di ruangan geus keluar mah biasa deui dipake pakaian longgar deui teu ka tarembong make nu ketat sabet di ruangan tak naon da tertutup bisa di atas ieu Islam teu ngalarang olahraga urang nawe nu sok hese dibebenerna kuas moal paraeh wae jadi kieu nya Allah bakat nyaah ieu teh lain keuheul lain bakat nyaah bakat deudeu bisi umat cilaka loba umur anu panjang tetapi saeutik paedahna saeutik nu kumaha gopilin jelema poho ka Allah nu ada sirahna teh sahwat jeung nafsu ti hari ka hari teh kumaha ieu tukang ngusup rancangna teh eupan jeung eupan
upan naon yang canggih kamari geus nyobaan make kue mari jeung botan teu teku teu nyorang cenah kunaon cenah bejana mah kudu ku muyu we muter upan jujur tukang adu hayam hayu hayam coba diemut urang terek parae tak kantos aya hiji jalmi yuswana kirang langkung 75 tahun nembe apaleun masjid kirang langkung 5 tahun ditaros ku Pak Kiai Pak Haji damang ini nyebat haji cenah abi teh acan ka Mekah lain atoh sebut Pak Haji lain haji ge aing can ka Mekah ge sebut haji wah makasih ka Mekah kalah atoh ieu mah teu kaya nyebat haji teh acan ka Mekah sabaraha tahun Pak Haji Yuswa teh abdi nembe 5 tahun Pak Haji masuk heureuy teu nembe 5 tahun depi putra sabaraha hiji Pak Haji mung hiji ai Pak Haji gaduh ieu manawi punten cantos maros gaduh kekayaan itu iya abdi mah mung gaduh 50 batak kitu ge duka ka Allah duka moal padahal eta teh sawahna teh hektaran budakna 4 ceneng kabeh jadi orang-orang gede ngan kunaon ditanya buat kitu jawabna kumaha Pak Haji kumaha cenah ai Yuswa bapak sareng sabaraha 5 tahun nu laras ieu mah kieu cenah ustad teh sadar cenah diajak ngobrol teh umur bapak teh 75 tahun ngan mimiti wawuh jeung Allah bapak teh karek 5 tahun 70 tahun ka ditu mah bapak teh mubah dipake poho ka Allah 70 tahun ka ditu mah bapak teh dipake maksiat karek 5 tahun abdi kenal sareng Allah tak bapak mah karek 5 tahun umur bapak itu mah umur pinarakaeun ieu umur manfaat yang bapak karek 5 ai bapak ieu putra bapak teh 4 kabeh jaran nang baroga gaji tapi nu daek ibadah nu daek salat karek nu bungsu muka di jika dua mah hayu ngurus dunia jika bapak heula sarua kebon bapak loga sawah bapak teh 4 hektar mah aya tapi kan tinggalkeun nu dijariahkeun ka bapak karek 50 batak kitu ge meuli tampi ku Allah beri ceurik manehna ya Allah Gusti masihan panjang umur ka abdi tapi kurang paidah urang manfaat tak bapak ulah sampai ka kitunya urang diberi umur panjang tapi mubah teu dipake ibadah mudah-mudahan umur panjang urang dipake ibadah waruba umrin qalilatin banyak umur yang sebentar saeutik waktuna cuma belasan tahun Imam Sibaweh cuma 35 tahun Masya Allah sugan ulama-ulama besar teh umur ratusan tahun teh cuma 35 tahun Imam Sibaweh tapi namanya sampai sekarang masih dikenang ilmunya masih manfaat tanu kitu teh disebutna teh qalilatu amadihi kasiratu amdadihi saeutik hitungan umurna tapi loba paedah jeung manfaatna saha ieu teh a'marid zakirin umurna jami tukang zikir cing cobinaros abdi ka bapa sadaya urang kalebet nu mana ieu kelompok mana nu panjang umur saeutik paedah apa nu saeutik umur loba paedah bingung bapak-bapak can nembalan urang mun ngintrospeksi diri maca diri umur urang ayeuna nu geus dirandapan loba dipake ibadah loba dipake poho ka Allah lamun bapak ngangken dipake poho berarti bapak aya kesempatan rek robah ngan lamun teu ngarasa salah insyaallah eta jelema hese diomekeunana lamun nu gelo ngarasa gelo eta teh tereh cager ngan lamun jelema gelo ngarasa teu gelo lila keneh gelona eta mun jelema salah ngarasa salah insyaallah tereh cager tidak salahna tereh bener ngan lamun jelema salah ngarasa teu salah hese ngomekeunana jadi lamun jelema ngarasa salah insyaallah tereh bener mudah-mudahan bapak sing husnul khotimah umur urang nu duka sabaraha wayah deui urang teh duka panjang keneh ka hareup duka panjang nu ka tukang itu apa lakon urang teh ye duka lila keneh ka hareup duka geus beak ka tukang jadi aya umur nu urang masyaallah bisa jadi diantara bapak aya anu
kaharep nama tinggal 2 waktu deui nunggus dipakena puluhan tahun abdi wae mun dietang 48 ayeuna teh lamun dietang mun umur 100 beureun tengah-tengah ieu teh tapi lamun umurna 70 umurna 60 loba keneh nunggus dipake. Ya Allah lamun seug nunggus dipake gudawang ku rupa-rupa dosa sedengkeun ek disaeuran ukur waktu sakedeung deui moal kabayar tah hutang teh. Mudah-mudahan teh na kapayun setiap menit detik sing manfaat dipake ibadah ka Allah. Setiap napas dipake zikir ka Allah. Ya Allah titip ieu jamaah Gusti jadikeun jalmi-jalmi saroleh. Setiap harta banda nu Bapa pake ibadah ka Allah. Pakai ibadah ke Allah nu boga harta pakai jariah sok urang rapihkeun masjid di mana wae pasantren di mana bae urang rapihkeun titipkeun harta banda urang pikeun urang supaya papanggih deui di akhirat titipkeun ulah digunuk-gunuk di bank da kala moal kabawa pae ulah digunuk-gunuk di sawah da moal kabawa maot nu kabawa maot perlu dipihapekeun di budak yatim dipihapekeun di masjid di pasantren dipihapekeun di orang-orang miskin. Ya Allah hapunten abdi sadaya Gusti nu sok mopohokeun Gusti. Astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya. Ya Allah hapunten abdi sadaya Gusti salami ieu abdi mopohokeun Gusti abdi ngahilapkeun Gusti abdi dipaparing yuswa nu sakitu lamina aya anu 50 tahun aya nu 60 tahun aya nu 70 tahun tapi salami ieu seep dipake menikmati dunia nu padahal eta dunia teh paparin Gusti. Ya Allah amal abdi ngan sakedik kitu nage tangtos can kantenan ditampi sadaya ku Gusti mung salami ieu abdi geus gaduh angkenan jalmi nu rek bahagia akhirat hapunten ya Allah ternyata seueur keneh waktos nu dipake poho ka Gusti daripada dipake eling ka Gusti. Salametkeun abdi tina godaan setan ya Allah salametkeun abdi tina godaan nafsu ya Allah salametkeun ieu jamaah ya Allah jadikeun ahli ibadah Gusti jadikeun ahli zikir jadikeun ahli taat jadikeun ahli sedekah jadikeun jalmi nu tiasa ngabahagiakeun sesama manusia jadikeun jalmi nu menyayangi hamba Gusti makhluk Gusti. Ya Allah jadikeun ieu jamaah pasihan alif baina qulubihim pasihan dina manahna rasa saling menyayangi pasihan dina manahna rasa saling mencintai perbedaan harta perbedaan tanagi perbedaan keluarga perbedaan ormas ulah ngajadikeun sabab pecahna jamaah abdi ya Allah pasihan rasa kadeudeuh dina manah jamaah pikeun menyayangi jamaah nu sanesna pasihkan rasa deudeuh dina hatena pikeun mika deudeuh ka jamaah nu sanesna teu ningali ormas teu ningali paham teu ningali kana latar belakang tetapi nu katinggal sadayana makhluk Allah. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sayangilah hamba Allah makhluk Allah yang ada di bumi maka makhluk Allah yang di langit akan menyayangi kalian. Ya Allah alif baina qulubina alif baina qulubina layutkeun abdi sadaya garda iqomah keahwatan seluruh jamaah hikam
nu aya di masjid sareng di luar live streaming sadayana mudah-mudahan dipasihan manah nu saling menyayangi ya Allah, pasikan manah nu saling menyayangi ya Allah. Minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbulan wa wahabli rizqa wasi'a wa tub alayya taubatan nasuha wa tub alayna taubatan nasuha. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wan ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal kafi wajadnal kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah amdi pasihan supados nyasa istiqamah. Ya Allah amdi pasihan supados maun husnul khatimah. Allahumma salli wa sallim wa barik amin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamda syakiri wa hamda naimi wa hamda yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah titip jamaah abdi sadaya nu tergabung dina iqamah ikatan jamaah ikam, mudah-mudahan sadaya jamaah aya dina rahmat Allah, dipika deudeuh ku Allah, dipika nyaah ku Allah, dipika ridho ku Allah. Titip jamaah iqamah anu aya di garda, nu aya di keakhwatan, bahkan aya jamaah iqamah nu pikawit nanti pemuda Pancasila, nuti kawit nanti NU, kawit nanti Muhammadiyah, di Persis, di PUI, di mana wae ya Allah. Titip jamaah hikam Gusti, hapunten dosana, hapunten kalepatan yuswana anu kepungkur di monyet-monyet di anggo maksiat.
Mugi ku Gusti diampura ya Allah. Sebab kita Yuswa moal kapenak deui ya Allah. Kita Yuswa moal kapenak deui. Abdi sadar Yuswa eta moal kapenak deui. Terus lewat jeung catatan maksiat abdi sadaya nu bakal dipinta pertanggungjawaban dia. Lengkap jeung rekaman video abdi keur maksiat. Dua kali putar ke di akhirat. Ya Allah, ini jamaah publik. Latar belakang rupi-rupi Gusti. Tapi abdi yakin Gusti lautan hampura. Gusti lautan tobat. Gusti maha bager, maha rahman, maha rahim. Sanaos jamaah abdi seueur nu kantos maksiat tapi aranjeunna tiasa tobat mugi ku Gusti tampi tobat ya Allah. Titik ieu jamaah abdi sadayana abdi teu ningali latar belakang nu ustad nu mantan jami-jami kantos maksiat pamugi ku Gusti dipikadeuneuh sadayana. Nu kaya, nu miskin, nu bodoh, nu pintar, nu pejabat, nu rakyat, mugi dipikadeuneuh ku Gusti. Apunten kalapatanana ya Allah. Naon rupi dosa nu tos kalangkung. Rekamanana aya di malaikat Gusti. Catatanana aya di malaikat Gusti. Nu moal bohong malaikat Gusti. Nu moal ngagugu sanajan ku abdi disuhunkeun. Malaikat taat ingin ka Gusti, malaikat nurut angin ka Gusti. Lamun saur Gusti hapus pasti dihapus, lamun saur Gusti ulah dihapus pasti moal dihapus. Manganya ke isin temen biar lamun rekaman jejak abdi diputer ditongkan umat sadunia di akhirat. Dari kemaksiat Allah karim apunten abdi ya Allah. Hapunten jamaah abdi ya Allah. Hapunten dosana ya Allah. Di ayeuna kapayun paparin abdi bimbingan hidayah taufik Gusti. Jadi kenjami nu siap ngabela agama Gusti, abdi siap ngawakafkeun nyawa anu ukur sakiji pikeun ngabela agama Gusti asal Gusti ridho ka abdi ya Allah. Abdi sareng jamaah siap ngabela agama Gusti ku harta banda nu aya, ku tanganda nu aya, ku umur nu sesa. Sanajan nyawa abdi menjadi taruhan kudu melayang ngabela agama Gusti asal Gusti ridho ka abdi ridho abdi siap Gusti. Jamaah abdi siap korbankeun agama jeung nyawa asal dipikar ridho ku Gusti ya Allah. Mudah-mudahan ieu jamaah istiqomah ya Allah. Titik ieu jamaah istiqomah ya Allah. Allahumma hdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Wilujeng tepang malam ahad ini di desa Cinangasi, Dina Ronso, Kajian Minam, teraskan hancah insyaallah 270. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Inilah kurang gerakan ngajakkeun pasir kanggo ngarengkeun masjid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.